Pas harita teh pan urang teh datang ka Ka'bah wah. Oh, ka Ka'bah. Ningali Ka'bah. Terus? Waduh, urang teh kuat atoh. Atoh. Sujud syukur. Ceurik, Budak ceurik. sujud syukur Heeh. urang teh. Heeh. Arab curik. Heeh. Pas urang hudang deui teh poek. Nah, poek aliran. Geus peuting, geus peuting. Teu nyaho geuning ieu mah ceuk teh Ka'bah teh poek. Oh, aliran lain. Kemudian urang teh kalengkahan urang Arab pun keur sujud teh. Urang teh dicabakan ka luhur. Apa? Iya aya lampuna mah aya lampuna cing teh ye. Moy. Mau dicetrekeun. Henteu kayu dioco-oco jeung urang Arab dicoco ngajedog wae ngeunah meureunnan. Terus kumaha tuh? Ah nyata mah dijamretan ku urang. Eta mah sia mah asup kana jubah. Sia teh meureun. Beda lain, beda. Jalan-jalan sisi sawah. Keprok atuh emprak keprok. Jalan-jalan sisi sawah tuh. Tang-tang angin dina nyiru. Oh, siap. Artinya? Hanjakal sok dibumurah. Encan kawin geus ngajuru. Oh. Kela, eta teh goreng can kawin geus ngajuru dah kareprokan. Eta teh hamil duluan teh bahasa Indonesia mah. Aya di nu lain teu? Anu lain deui. Loba. Oh, cik, cik, cik. Digeboy geboy muntaber. Mujair. Hah? Mujair eueuh. Mujair. Anu muntaber digeboy-geboy sia ka mana meni atuh sia teh. Memang geus diganti gitu. Diganti ngan teh tiba tiba lagi mujair mah mujair teu muntaber. Oh, sudah. Muntaber bual ka. Henteu beda. Ganti atuh laguna. Ganti lagu apa? Suamiku tergilas dan truk. Salah eta mah ku sieun geus beurang tadi. Geus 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 eta mah ku sieun. Geus. Mana sih telat sih? Apa nu urang? Hah? Apa nu urang? Si eta tuturut kuling. Si itu pan Ku sieun dicokot. Dicokot. Bayar sia. Samemeh maneh lahir. Lagu ieu ke suami. Yo, lagu eta can lahir, lagu eta can aya, urang Can. geus Ku hamil dulunya. Aing mah boga damdreung namanya mah Ku hamil dulu pun gara-gara aku diperkosa. Ku saha? Ku sia. Kopeah dipake ku si Daniel. Heeh. Eta cepiah dunungan jiga ku Daniel. Sia teh. Ka urang. Heeh. Anu alus, anu alus atuh sia Oh, teh. kumaha tuh maneh bisa teu? Eta ka urang. Heeh, ka mana? Ye, nuhun ah. Batur mah nyawan lain nuhun. Ye, Yo, bisi ka batur. Mana teh dihina, kuduna ngambek sia teh. Kopeah. Bener ya bener mah. Ah, aya ketan. Oi, hebat euy. Cepiah. Wajah. Kasih gasetan. Yes. Lain ye. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Kalau mana teh dihina sia teh kudu ngambek, kuduna mah ka urang teh ngambek. Boga deui henteu? Sok, sok. Meuli kelep. Betul. Meuli kelep ka Cibaduyut. Beres, deket, deket ka Cibaduyut. Hartosna? Tingali banget aep meni jiga hulu. Siapa? Balik deui ka dinya wae. Si mah keur Aisyah. Abang awewe si mah abang ibu-ibu Ada tong goreng cepiah beungeut euy ningali sirah maneh merangsang. Ah, batur baki teh nago ngatawa nangtung. Lamun beungeut aing siga eta bener aing kudu make kolor di dieu beureun kieu hese. Sok bae ngong aya deui. Bangga neangan kondom bisa gede kieu ka mana? Heeh, bener. Sok cek deui, cek deui. Sok atuh. Aku cerek abi. Sok. Oh. Kopeah dunungan Nya. dipake ku Pak Ustad. Eta cepiah dunungan kalakuanna meni bejat. Rame. Hah? Rame. Oh, ulah. Di rame ganti. Pasti mana bisa, pasti mana Bisa. bisa, pasti bisa rame. Bisanya. Sok, pasti berusaha bisa yo, yo. Pasti. Kopeah. Kopeah ieu Heeh. di luhurna aya lato-lato. Ya. Eta cepiah ieu beungeutna jiga sangu nu pageto. Kurang pada bisa pasti Kurangnya. bisa. Pasti bisa. Nu rame, nu rame. Urang pasti rame tapi rame. Pasti rame sakali deui sok. Tingali tadi ya rame tadi, tingali. Contohan. Ka Cikampek. Heeh. Ka Cikijing. Artina susu kopek digegelan. Eh. Siapa? Ku salakina lain ku anjing. Cek, anu lagu keur ayeuna rame cek. Naon? Cek, menghibur di sini. Nu anu lagu naon nu rame ayeuna? Cek, cek naon nu rame ayeuna? Anu viral, anu viral. Anu viral. Oh, anu pasamber geledek teh lain. Lain eta. Lagu naon sasamber geledek? Nu mana sih? Ece geuning kamari pernah nyanyi eta ngeunaheun cenah. Eli, Eli umat eta lain. Lain eta mah geus ku si Amin Aman bieu. Amin geus eta mah. Aman Amin. Ari sia meni restan hungkul nyanyi teh. Lain eta pan aya. Nu mana? Anu mana sih nu rame? Heuh anu ece kamari di Subang urang keur ngawayang tarame jeung ohang wah hebat ece. Kabeh penonton nepi ka arongkek. Buset, ningali ningali beungeut sia. Nepi ka araruta. Jadi kerok beureudan. Jadi kerok. Ieu teh dari bangung sabarna mah ceu urang teh haji alhamdulillah tos namanya umrohnya. Rame kamari di Arab rame. Alhamdulillah ya. Kumaha teh pengalaman di Arab? Kumaha di Arab teh kumaha caritana. Ari sia goblok rek kamari mah urang teh datang. Ka ditu. Heeh. Naik naon ka Arab teh? Ka ditu naik Ultraman kan. Naik Ultraman ka Arab. Pesawat. Heuh kapal, kapal maneh mah moal nyaho. Nyaho sia teh mah. Heeh, tapi saya pernah numpak balangsak maneh mah. Sering sia teh mah gabah teuing. Nya pas harita teh pan urang teh datang ka Ka'bah wah. Oh, ka Ka'bah. Ningali Ka'bah. Waduh urang teh kuat atoh. Atoh. Sujud syukur. Ceurik, ceurik. Sujud syukur urang teh. Arab curik. Pas urang hudang deui teh poek. Nah, poek aliran geus peuting, geus peuting. Teu nyaho geuning ieu mah teh Ka'bah teh poek. Kok aliran lain urang teh kalengkahan urang Arab keur sujud teh. Urang teh dicabak ade ka luhur. Apa? Ieu aya lampuna mah aya lampuna cing teh ye. Moy. Dicetrekeun. Henteu kayu dioco-oco jeung urang Arab dicoco ngajedog wae ngeunah meureunnan. Terus kumaha tuh? Ah nyata mah dijamretana ku urang. Eta mah sia mah asup kana jubah sia teh meureun. Heeh, cing teh ho geuning ieu kabel rambut paling kabel rambut Oh, tak acak-acakan jeung urang teh dibenerkeun. Heeh. Terus pas ditong teh keur rambisak we. Ceurik. Oh, peureus beureunan. Ngajedog wae. Ini rambisak sia teh eta mah. Eta urang pas cium Hajar Aswad. Kumaha eta Hajar Aswad pan nya. Pas sedak-sedak. Pas sedak-sedak urang dicium eta malik nyium. Sahana? Hajar Aswad. Nah, bisa kitu. Ieu sing horeng urang negro. Palingan malik deui ka aing budak-budak nyium deui. Atuh tempo heula mun Hajar Aswad mun urang negro. Bener. Ah kagok bawa ka WC aing pas cium-cium aja. Mabrur maneh mah bener. Mabrur. Ya Allah. Terus nu di pengalaman di ditu. Ah loba urang pan batu marake beus. Ah urang mah numpak onta we ah. Oh, atuh lila meureun. Ye puguh pan mengenang zaman baheula can aya kendaraan. Kanjeng Nabi kampung Baheula mah kan 6 bulan ka Arab teh. Aya mah ukur sakeukeudeung. Nya alhamdulillah tah. Urang pan naik onta. Nya. Tengah jalan ontana mogok. Oh, gitu. Mogok. Oh, capek meureunnan. Mogok kunaon? Mogok capek meureunnan. Apaan meureunnan geus aya tujuanana si dibere dahar si bere naon atuh pokoknya mogok. Apan urang kesal, hadena urang mawa eta. Naon-naon? Mawa balsem. Tuluy. Poeng gelange keleberna onta. Ku balsem, udang deui. Udang deui. Sangharnya langsung lumpat. Lumpat kabelesat aing tinggalon. Urang tinggalon. Tinggalon ku onta? Heeh. Oh, jadi ece kumaha tuh? Onta onta lumpat ece. Urang cing heula. Inget pan eta aya balsem setengah deui. Welangkeun ka sorangan yang balap jeung onta. Anu menang saha? Anu menang mah beus. Eh, apa jeung onta tuh balapna ge? Cok. Hah? Edek nyanyi moal ya. Nyanyi. Nyanyi sana nyanyi atuh. Nyanyi sok. Nyanyi naon? Heeh, cenah naon? Sok bebas. Tanyakeun ka penonton. Hayo lagu naon mangga request insyaallah moal digugu sok. Eh, gugu ieu teh penonton, ieu teh fan Jebia, fan Aep Pancet, fan Abang Jagong seueur di dieu. Oh, heeh. Oh, lalawara. Pale lagu naon tuh Cepia sok? Budak merangsang nempo urang tinggal itu budak eta tah. Eta kanjut nempo ke. Sakala merangsang disangka aing awewe meureun. Hayang nyusu meureun. Lamun moal itu aya penyanyi asli. Aya. Aya. Ye. Urang panggilkeun wae. Heuh atuh. Ieu aya Delisa Herlina. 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 Herlina anu di Perman Pension opat nih. Oh hernia mah burutnya. Lain, gede eta mah. Ini Delisa Herlina. Boleh. Neng Mira lamun preman pensiun mah. Iya, kamu juga preman pensiun ya. Nah, ada dangdut ya. Kebrok atuh kebrok kebrok. Yeay. Yo. Buset, ari mana kan dia make naon kuat cararoek ieu carana. Sadi gusur-gusur ku motor. Dikait tadi tuh dikait. Ti Bandung ka dieu si digusur pakai tambang ku mobil set beuji ieu. Sugan teh maraton ti Bandung ka dieu kuat blak-blak hayang nepi. Kuat beak ieu bararo caroek. Ca, gimana kamu sehat? Ca? Alhamdulillah. Ih, Abang jago. Kangen ya? Ya Allah. Subhanallah, adik gue nih. Satu perjuangan. Mana adik si sesur serah teh? Caca. Sapa dulu harusnya. Eta punten neng artis eta punten eta paku nolol namun. Lain paku, Susana naon dari Susana dari si Herlina ieu mah. Heeh. Purabaya. Mana ngomong naon? Sila. Selamat malam Purabaya. Naha tiiseun ya.